Ini adalah pertanyaan ini. Pak Kiai, saya mau bertanya, bagaimana hukumnya apabila yang mencari nafkah seorang istri, sedangkan suaminya nganggur di rumah ngurus keluarga, ngais dan nyuapin? Iya, tolong itu pertanyaan, masya Allah. Halo. Karena pada saat ini perempuan lebih mudah mencari kerja daripada laki-laki. Pertanyaan ini kan perlu penjabaran anu panjang. Lamun sekaligus ngajawabna iya baik, tapi kurang mendasar. Pada kenyataan anak kuari nu leuwih mudah kan awewe. Nah, eta kos kitu kan. Nah, ieu mah urang mun nyaritakeun hukum mah geus salah bae. Lamun dikapikikeun. Jadi lamun dikapikikeun masalah ja anu kudu neangan apakah makan lalaki, awewe mah ngurus rumah tangga. Ja kitu kapan ka dina kitab nage. Tapi kuari dibalik. Lalakonna ya ieu nang menang Yahudi akibat negara demokrasi seperti eta. Lamun dibalikeun negara jadi negara Al-Qur'an ya moal. Selama negara demokrasi ya kieu bae sebab walan tardo ankal yahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Teridoeun tangkorak Yahudi jeung Nasrani mah. Sekinya urang nuturkeun jana. Lamun urang langsung kita nuturkeun jana, saha nu dae perang siap. Saetik. Ulah ieu negara Al-Qur'an. Demokrasi. Ieu keur carita baheulanan, tapi urang mah aman-aman bae mah keur carita. Paksa ku nyana. Diloloh ka anu endek ngabalikeun negara saeutik bae demokrasi. Nah, demokrasi terpimpin zaman Soeharto di Gus Dur dek dirobah saeutik doang, saeutik geus make kuda-kuda Gus Dur bagi kiai ke nu hafal tina bahasa qaedahna kan katar. Oh, berarti dek kitu. Oh, lantaran di urang mah kurang paham kana qaedah. Ya, teu paham. Nu dijelaskeun qaedah usul fikih ku Gus Dur teh. Tak. Oh, berarti dek kadinya arahna. Ya pecat. Mal kebel aja Gus Dur. Mal kebel ya. Bener bae. Eta teh dek ngarobah struktur negara. Tah. Ieu kuari bohongan negara urang kos kieu. Perang mah urang siap. Tapi lain kitu kan Yahudi jeung Nasrani. Nah, kuari perpolitikan adalah teng dipaksakan urang dipaksa kuari selalu sehingga orang menyaritakan negara Islam dah lah nanaonan sehingga gitu kan orang. Padahal orang membaca Quran, orang membaca kitab. Sehingga lah orang nyaritakan negara Islam lah nanaonan geus bae demokrasi akibat orang dipaksa titah berdemokrasi. Haju salah henteu. Kumaha sih kiai ngomong, atuh aing teu ngarti. Heula asal jarita bae asal paham heulanan. Ieu nya aing pajar propagator deui. Ibakan keur ngaji supaya jaho maksudna, supaya paham doang. Tah, guys, kuari perekonomian teh urang teh dipaksa kudu milu ka ekonomi Nasrani, Yahudi terutama. Setik kuari selarut. Kuari apakah urang berekonomi secara Islam? Henteu. Naon bae kredit Yahudi supaya urang teh beuteung asup ribawi. Islam teh anti kana riba. Dikondisikan kunyala supaya asup riba. Kajen kumaha ge. Lamun tita riba langsung bae moal bisa pengkondisian jana melalui perekonomiannya. Bank, kabeh melalui bank. Urang dipaksa tidak nuturkeun nyana. Embung ge urang nuturkeun. Beuteung urang kena riba. Seri Yahudi. Islam udah mampu. Tah, kabeh kudu melalui bank, jual beli. Baheula mah urang ke meuli mobil langsung teh kudu mangkung bank bae kuari. Meuli gincu bank kuari. Beli roti bank kuari. Modalna ti bank. Transaksina bank, ribawi. Urang dipaksa, beuteung urang geus kena riba. Nu mantak salat teh akur bae gini. Allah. Usolli Allah. Teu khusyuk. Eta akibatna. Usolli Allahu Akbar. Salah. Hei, sedek takbir sholat si jadi adzan. Puyeng aing. Ieu negara. Nah, ieu cerita fikih mah kos kieu.
ieu kan diceritakeun kenapa Pak Kiai, saya mau bertanya bagaimana hukumnya apabila yang mencari nafkah seorang istri. Atuh kan jawabanana hese. Lamun Korea ya tidak boleh harus laki-laki. Sedangkan kuari kan nu bisa digawekeun awewe. Kok bisa kos gitu sih Kiai? Kan dikondisikan ku Yahudi melalui pemerintah orang masuk ke birokrasi. Ieu lah. Kuari kieu contoh letik. Contoh letik perumahan. Perumahan properti. Saha nu ngabangun Yahudi. Senapan eta aya mang haji anu mang haja duitna nang ti mana tibang aya Yahudi tibang aya bang boga saha negara Cina Jepang asup ka Indonesia nyana ngabangun tuh Sumarekon tuh Gading dan lain sebagainya apakah make duit nyana sorangan cadu Cina mah make duit nyana cadu mundur hadebak moal nyana kurbagena make duit negara kita negara punya dari pakai hutang dengan kekuatan ning setik nu dianggunkeun muka luar triliunan maju duit negara teu maju ulang likuidasi parulang kabeh kamari zaman dedet parulang kumaha negara emang duit negara deuk kumaha eta mah gawe doang pemerintah sidang gawe eta mah secara hukum doang kok bisa kos gitu sih? Cina datang ke orang, jokot duit timbang. Nah, udah sekarang mas saya mau tanggung beres saja. Orang bang kan anu ditekan, gue tanggung beres saja. Pokoknya bagaimanapun ya saya mau terima beres ya. Ini harganya sekian, jas dikasih. Tak. Artinya nama mereknya duit kurang iya. Urang anu bodoh. Cina anu palalintah. Beres tah. Atuh tah teh lain di kantongnya anak duit urang. Inju maju, alhamdulillahnya nama tuh maju balik kan nggak itu masalah. Jadi orang bodoh perekonomian kuari gak sama hese sama rada hese kan siapa macam gaharti lah atuh urang lembur eta ge kuaing dibabarikeun bahasana mun dihesekeun mah ya bahasa-bahasa properti jeung bank atuh kieu mah leuwih teu ngarti aing ge kadang teu ngarti eta mah supaya babari doang bahasa aing dah nah kuari kieu tet Indomart Alfamart kabeh nu saha nu Pak Haji anu emang nyana anu boga manajemen lain tanahna cenah tanah lagi eta teh disewa atau kerjasama ketika kerjasama kerjasama setahun mah beres kedua tahun mundur teu dieusian barang-barang nu nyana manajemen nyana nu ngatur nyana bebeja aduh bangkrut cek cenah teh bangkrut udah jual aja dijual ku Pak Haji teh udah jual jual emang maksudnya gede dibeli ya di maksudnya gede dibeli jual kunya dibeli kunya wow barang dibeli buat deh artinya nu ngatur manajemen barang-barang nyana baheula nyana boga pabrik urang zaman Pak Harto mah anu masarkeun ka kampung kuari mah nyana boga pabrik nyana nu ngajual parah kuari Indonesia ieu kerja ditakeun ka bangkrutan perekonomian Yahudi model kos gitu apa eta nu boga supermarket sa Yahudi apakah eta nu boga Indomart sa Yahudi cenah lupa Haji kerjasama engke nama dijual ka jeung hukum hage nyana nu boga manajemenna apakah eta Pak Haji kerjasama nyahoeun kana taktik-taktik jeung cek bahasa urang mah nyahoeun kana barangna sabaraha carana kumaha moal nyahoeun bere nu boga manajemen nyana asal nu boga manajemen nyana nu nyana bang berarti gua dikasih kuasa ikan punya ekonomi tinggi di luhur perekonomian datang ke handap kabeh dicokot kunyana kabeh dibawa ke negaranya nyeri hati orang nyeri lamun orang nyawa kok bisa kos dia sih sistem nu aya di negara orang kok mau kuari Cina datang ke orang ingin pabriknya na karyawannya na ayo orang nonton dek nanaonan kabeh karyawannya na didatangkan di ditukannya orang nonton kan di orang ge lo menuti gawe kok nyana kabeh sih dia tuh bahas sih tuh hesek awas tak mulai tak sih ada tak sistem salah nah ieu keur carita memang kos ieu di negara lain negara Islam mah keputusan nu saklek dilugar atuh kumaha ngeunahna otakna ahli ekonomi otakna ahli politik ya emang politik daging manusia demokrasi adalah kekuasaan pada masyarakat rakyat doang nu dijual kumaha masyarakat teh horeng nyana anu keur utar atur nyana nah ieu
Lamun dipertanyakan bagaimana hukumnya apabila yang mencari nafkah seorang istri babari bae pikir mah nggak boleh seharusnya laki-laki. Sedangkan kenyataan seperti eta memang dikondisikan seperti eta. Da kumaha tuh? Aja da kumaha? Urang teh terbawa set diajak seperti eta ku Yahudi. Mau tidak mau kamu harus begitu. Asup ke pabrik lalaki keluar awewe. Weh kuari mah paranti pom cewek pom. Masya Allah. Atau kudu nama ibu kan lelaki itu bisa cewek cewek. Masya Allah kabeh nu kerja berat kontraktor awewe gua nimbris tah perhitungan kan untung rugi perekonomian Yahudi mah lain urusan halal haram. Urusan anak untung rugi lebih ringan wanita mah sebab lebih nurut, tidak pernah ada ugal-ugalan demo dan lain sebagainya. Maka dipilihlah wanita. Emangnya nama mengarahkan kadinya negara demokrasi Islam panas, sebab di negara Islam mah lain gitu kujana dibuat dibalik. Islam anti riba dibuat seperti supaya riba kabeh. Islam mah awewe teh teu meunang gawe dibuat supaya wanita yang kerja. Seperti etalah sadar orang kuari salah satu negara orang wallahu a'lam sekedar jaritakeun kerusakan sosik tinggal ente bae nu milihna lanjut mangga teu lanjut mangga je cenah teh mah kulo mah ieu mah tu bodoh ieu kumaha kiai bae nah lamun kumaha aing sia iuran ka aing aju kumaha tu iuran bae geus pokona mah aju jangan aing aju kumaha tu kumaha atau lebih berat emang kok situ berat ikir cerita eta kekerak las sakit tuh sakit lamun dicaritakeun gegedena di negara marudah urang mada babari negara mah lamun dikacaukeun babari sebab aya nu paham turun ka handap masyarakat bere pemahaman siap perang lamun aya jelema nu ngartina geus turun ka handap selama nuluhurna di momoyu orang kerja sama yu orang moal teu kieu bae mantap cek lagi tadi ge mani ngarti mani henteu tuh mani henteu kan eta emang otak siapa sakitu embung di bab pinter teh embung di bab pinter teh embung mending bodoh belah cenah kiai betah sana bodoh mah kabeh diskuariba perpolitikan Yahudi, perekonomian Yahudi, budaya jelas. Budaya batu jelas. Masya Allah. Makanan kuari geus makanan Yahudi kabeh. Minuman Yahudi. Mantap kuari deku bahat. Ya Allah ya Karim. Jati pasar Kemis tu boga pabrik aya anu Haji Hasan aya anu Haji Soleh cinglu egle dan lain-lain sebagainya. Orang batur duitnya nu pake busa nu urang ngan ieu urang mencari kerusakan seperti eta tapi ketika carita kasuburan pangsuburna sadunia negara urang dikorupsi ti mimiti ku lurah ku camat ku bapati datang ka ku presiden datang ka ku ari teu beak-beak. Bahkan lain negara orang bae nu mengkorup di negara orang luar ge emas geus dicokotan ku nyana logam berbagai logam besi dicokotan ka uyah-uyah dicokotan geus mah hasil laut dicokotan minyak dicokotan Masya Allah sakitu urang nyaho emas meleg-meleg ku Amerika minyak itu kene dan lain sebagainya sugih kene aturan pulau dijual pan ku salah seorang sugih kene urang mah teu jauh pulau nu mana kabar doang ieu teh jauh ku sugih-sugihna urang lamun naik kapal helikopter mantap sekali-sekali coba emang kieu osok lain osok can orang aing ge tapi lamun urang ke Malaysia kan lewat Indonesia ningali kan ieu pulau-pulau ini Masya Allah sugih aing cek urang teh cak hate pan sugih aing atuh negara aing sia babari dahar hese negara sugih tapi dahar hese kos gitulah
disebutna itik mati di lumbung. Atuh kumaha aing gak sih? So protes bae sih mah. Atuh dibedakeun sa itik bae wayahna bae sis. Sing ridho atuh. Ya Allah ya Rabbi.